Ka kuping suanten adan di masjid ti katebihan sing horeng eta ngawartosan hayu urang salat babarengan. Ka kuping suanten adan di masjid ti katebihan sing horeng eta ngawartosan hayu urang salat babarengan. Piri bumi eta wasema hayu urang salat berjamaah. Piri bumi eta wasema hayu urang salat berjamaah. Salat eta minangkana eta tihang agamana. Salat eta minangkana eta tihang agamana. Ka kuping suanten adan di masjid ti katebihan sing horeng eta ngawartosan hayu urang salat babarengan. Ka kuping suanten adan di masjid ti katebihan sing horeng eta ngawartosan hayu urang salat babarengan.